أهل الحديبية وجميع بيت رسول الله وأصحاب رسول الله وأحباب رسول الله وذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم والحضرة الصاحبة بكتب الإرشاد وغاث عباد البلاد الحبيب عبد الله بن الحداد وصولهم وفرائهم والحضرة كان سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سر صاحب الكرامة في الدنيا والآخرة وإلى روح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأقطاب والأمجاد والأوتاد وسائر عباد الله الصالحين وجميع مشايخنا في الدين سيدنا حضرة المؤلف في هذا الكتاب وإلى روح سلسلة مشايخنا وأصولهم وفورهم ومن تبعهم ليوم القيامة رحمهم الله صلى حضرة سيدنا قني الشيخ أحمد هدى الجبوت رحمه الله وسيدنا قني الشيخ ومجان أحمد شاتم الله رحمه الله وسيدنا مجان أحمد أسم الزبيد وأحمد شمس الله وصلى وإلى روح سلسلة أصولنا وأزواجنا ومن أحسنونا ومن أساؤونا وأحبنا وكرهونا وهواشنا وهواشهم الأقربين والأبعدين وإلى روح جميع أهل هذه البلدة أحيائها وأمواتها وجميع أهل القبور وجميع المسلمين ومنهم الحاضرين من الإنس والجن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين terakhir nanti terakhir nih syahadat faslun yajibu ala kafatil mukallafina adkhulu fi dinil islami wa thubutu fihi ala dawami waltizamu ma lazima alaihi minal ahkami fama yajibu ilmuhu wa i'tiqaduhu mutlaqan wa nutqu bihi fil hali katanya in kana kafiran wa ila fa fi salati asyhadatani wa huma asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedengarannya nih benar enggak? Wa makna asyhadu an la ilaha illallah wa makna asyhadu an la ilaha illallah jeung ari maknana lafad asyhadu an la ilaha illallah eta anta alama nganyahokeun anjeun wa ta'taqida jeung nekadkeun anjeun wa tu'mina jeung imankeun anjeun wa tusaddiqu wa tusaddiqa jeung ngabenerkeun anjeun an kana saenya tingkah jeung kalakuan eta la ma'buda teu aya pangeran anu hak diibadahan eta maujud bihaqqin kalawan saenya-nyana fil wujudi dina ayana illallahu angin Gusti Allah ya. Jadi masih kene ngabahas rukun Islam nomor kahiji nyata dua kalimah syahadat. Jadi maknana asyhadu an la ilaha illallah. Sok loban ngomong gitu. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu aku bersaksi. Iraha cenah urang nyaksian saha? Nyaksian Allah ya. Da aku bersaksi. Urang lain ningali Allah, urang ningali kana dadamelan Gusti Allah ya. Anu pasti ieu makhluk teh, ieu ciptaan Allah teh pasti eueuh heula. Maksudna pasti eueuh. Makhluk wujud teh? Wujud ya. Ngan wujudna makhluk mah lain wujud anu hakiki. Wujud anu tadina teh Adam. Ya wujud nu tadi nanti eueuh heula naon mah makhluk mah ieu makhluk nu aya nya ieu makhluk nu aya pasti ya ayana teh disebabkeun ku faktor nu aya teu asup akal ya moal narima akal urang lamun alam semesta anu aya tercipta tina perkara nu eueuh ya tercipta tina perkara atawa mau mungkin sesuatu perkara nu eueuh jadi faktor kanu aya kitu ya. Nya ilmu tauhid tong bosan-bosan atuh teu nya teu apa-apa. Ya tong bosan we ya. Urang teh kudu bikin kabisa ngadalilan ku sorangan. Lantaran kan mun dinu ilmu tauhid teh aya nu disebut teh iman taklid, gimana?
Iman taklid. Naon iman taklid teh? Jalma nu paham kana akidah nu 50 tapi teu nyaho dalilna. Disebutna taklid. Eta keimanan teh diikhtilafkeun. Ya. Keimanan eta si jalma teh diikhtilafkeun, diparebutkeun ku ulama teh. Nah, kaasupkeun mukmin atau henteu? Menurut sebagian ulama, ya, dinu kitab Kifayatul Awam beuteun apa. Lamun jalma nu imanna taklid, ya. Jalma nu imanna taklid teh paham kana akidah nu 50 tapi teu bisa ngadegen dalil. Aya Allah teh wujud. Naon artina wujud teh aya? Naon dalilna aya Allah teh? Teu apa, pokona mah aya we. Ya. Eta disebutna taklid. Anu kitu imanna teh dipertanyakeun, ya, dinaonkeun? Dipertanyakeun, diikhtilafkeun. Cek sebagian ulama mah eta teh can mukmin, can mukmin. Tapi teu dipake pendapat eta mah. Ya, ngeri teuing naon? Ngeri atuh pendapat eta mah. Urang mah nganggona pendapat anu kadua. Jadi jalma nu iman taklid, imanna taklid, ya. Paham kana akidah nu 50 tapi teu paham dalilna, ditanya dalilna teu apal. Ya. Eta teh jalma teh mukmin tapi dosa. Mukmin tapi dosa. Lamun bisa keneh berpikir tapi teu dipake mikir. Otakna teh masih keneh bisa dipake mikiran tauhid tapi teu daek mikir. Eta mukmin tapi dosa. Kabayang teu paham-paham acan kana akidah nu 50. Taklid acan kana naonna ge? Kana taklidna oge. Kareknya cacak-cacak taklid wae. Ya. Eta teh diikhtilafkeun, dinaon? Diikhtilafkeun. Ya. Eta diusahakeun ngaji ilmu tauhid mah kudu sampekeun ka paham ku sorangan. Ya, kudu sampekeun ka paham. Tapi tong mikir sorangan deh, karena bahaya. Ya, tetap kudu aya guru urena, kudu aya guru. Jadi lamun pas ditanya teh nyaho dalilna, nyaho dalilna. Ari makhluk mah wujudna teh lain wujud hakiki. Ya, ari Allah mah ya wajibul wujud. Dan Allah mah wajibul wujud. Ya alam semesta nu sakieu gedeuna, ya. Moal narima akal urang lamun alam semesta nu aya, ya, aya teh gara-gara perkara nu eueuh. Ya, gara-gara perkara nu eueuh. Jadi kusorangan, ya, ieu teh jadi kusorangan. Piraku nu eueuh bisa ngayakeun, manehna ge eueuh. Berarti atuh kudu anu aya teh kudu nu super. Ya, disebutna wajibul wujud. Di agama urang, ya, disebutna Gusti Allah anu wujud teh. Kusabab makhluk mah ayana teh mungkin, ya. Jadi menang aya, menang eueuh makhluk mah mungkin aya, mungkin eueuh makhluk mah, ya. Jadi rek ayana makhluk, rek eueuhna makhluk tetep jadi dalil kana ayana Gusti Allah. Ayana dalilna ayana Allah teh ayana makhluk, ya. Ayana makhluk jadi dalil kana ayana Allah lantaran teu kaharti ku akal. Lamun ieu makhluk nu aya, ya, disebabkeun ku faktor nu eueuh. Ya, disebabkeun ku faktor nu eueuh. Moal ari malah akal urang lah. Ta ieu kitab teh, ya, dibeli ku Incuna Erlan. Saya teh teu da eueuh, padahal ku eueuh bisa meuli, ya. Ieu kitab teh menang nulis Incuna Erlan. Pan eueuh naonna ge piraku nu eueuh bisa nulis, ya, tah kitu. Jadi akal urang moal narima perkara nu aya disebabkeun ku faktor nu eueuh gitu, ya. Entak terbantahkan tah pemahaman-pemahaman ateisme, ya, bantahkan. Aya teh heula keur, ya, babaturan kitu tah. Mani manehanana teh nya kitulah ateisme. Apa kana mah ieu mah cenah, ya, eta gara-gara ngajina kana YouTube teh. Jadi itu gara-gara Big Bang cenah gara naon? Big Bang aya ledakan besar. Jadi we, ya.
temukan buku ya buku yang sarua jadi ku sorangan teu bisa nya pasti anu nulisna itu karena buku eta percayanya eta buku jadi ku sorangan kamu alam semesta ku sabab ayana makhluk wenang di Allah eueuhna ge wenang kumaha saha kumaha Allah jadi dek aya makhluk dek eueuh makhluk tetep Allah mah aya jadi dalil kana ayana Gusti Allah cara nyusun dalilna nya wujud hartosna wujud teh aya dalilna ayana Allah ayana makhluk dibolak-balik we ngaji nya ti baheula ada baheula basa delewo nya kapungkur reboan delewo mang tahun-tahun tauhid we bolak-balik tiap rebot tamat balikan deui jadi lain ngudag tamat ngudag paham udagna paham terus bolak-balik lantaran kan loba ya anu ngamanaan anu Allah teh Allah teh disarupakeun jeung makhluk ngajisimkeun ka Gusti Allah aya nu ngajelaskeun Allah teh ngantor enjing-enjing ke aras isuk-isuk ka kantor saha teh cenah Allah teh da ar-rahmanu 'alal arsyis tawa Allah teh ngantor ke aras tangke mun sore cenah Allah teh euih ka bumina Allah teh di mukhalafatul hawadis ngaco eta mah nya ngaco eta komo ngajelaskeun naon mah Al-Qur'annya teu dipahami ilmu tauhid kana geus ngaco lantaran dina Al-Qur'an aya ayat-ayat mutasyabihat disebut nya aya ayat-ayat anu eta ayat teh seolah-olah menyerupakeun nya nyarupakeun Allah jeung makhluk walaupun makhluk teh anggar Allah mah aya nya asupkeun kana definisi naon definisi makhluk teh kullu ma siwallah naon makhluk teh kullu ma siwallah sakabeh perkara salianti Allah disebutna makhluk ieu kitab makhluk teh makhluk nah dalilin Allah ya pokoknya salianti Allah disebutna makhluk atau kata lain makhluk teh yang diciptakan makhluk teh yang diciptakan anu diciptakeun berarti ngaran-ngaran nu diciptakeun pasti saencan diciptakeun teh eueuh heula ya pasti eueuhna berarti alam semesta ieu ge nya saencan diciptakeun teh naon heula eueuh heula dina nalika alam semesta eueuh nu aya saha Allah hungkul nu aya teh Allah hungkul tong dibayangkeun naon mah Allah nama teu meunang ngabayangkeun atuh udah pasti salah dibayangkeun. Jadi dina nalika Allah can nyiptakeun makhluk nya. Da makhluk teh diciptakeun ku Allah berarti aya mimitina. Aya naonna? Aya mimitina makhluk teh. Da makhluk pertama nu diciptakeun ku Allah teh cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nur Muhammad nya. Eta makhluk pertama tah, naon tah? Makhluk pertama nu diciptakeun ku Allah. Berarti Allah sebelum nyiptakeun Nur Muhammad aya makhluk teu? Teu aya. Nu aya saha unggul? Allah unggul. Tadina nalika makhluk can diciptakeun nu ayangan Allah unggul eta Allah bebas nangtukeun dek nyiptakeun makhluk kumaha Allah, dek teu diciptakeun kumaha Allah. Jadi sebenarnya mah dek aya makhluk dek eueuh makhluk teu ngaruh bersama. Keur Allah mah anggar Allah mah aya lantaran Allah dek nyiptakeun makhluk kumaha anjeunna, dek teu diciptakeun wae kumaha anjeunna. Ya. Jadi ayana makhluk bisa jadi dalil kana ayana Allah. Eueuhna makhluk geus sarua bisa jadi dalil kana ayana Allah lantaran aya atau eueuhna makhluk eta teh wenang di Gusti Allah. Ya. Wenang teh mungkin ya. Mayata sawaru fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Jadi perkara nu kaharti ayana kaharti eueuhna. Eta teh 50-50 we seimbang. Ya, seimbang. Urang ngadua ke Allah. Tah antara diijabah jeung teu diijabah, sarua we seimbang. Doana saya eta mah 80% diijabah can tangtu. Ya, teu bisa ditangtukeun ku urang. Emang urang urang kabeukina persentase teu da. Doana eta mah pasti diijabah cenah. Yang teu pasti, lamun pasti Allah teh kapaksa. Mun pasti Allah teh kapaksa. Ya.
Mun kiai nu ngadoana pasti diijabah. Teu meunang nyebut pasti. Mun pasti berarti daek teu daek Allah teh kudu ngaijabah. Ya. Mun Allah dikudukeun, berarti seolah-olah Allah teh kapaksa ku saha? Ku makhluk. Jadi daek kiai nu ngadoana, daek ente nu ngadoana sarua we ijabahna mah 50 daek diijabah dikeun teh kumaha saha? Kumaha Allah. Ya. Ieu cek tauhid cek naon nya? Cek tauhid. Nya lamun aya seorang kiai doana dijabah we ku Allah nya. Kan takdirna geusna. Takdirna. Ngan aya rambu-rambu di nu ngadua teh naon? Aya rambu-rambu. Doa eta cenanya gancang dijabah ku Gusti Allah lamun si anu ngaduana teh beradab dina ngadua. Doa hiji nya pas sunatana teh si anu ngadoa teh kudu nyang hareup ka kiblat. Ieu menurut syariat ya. Menurut nya syariat tong dihubung-hubungkeun jeung tauhid ya nya. Menurut syariat ngadoa teh kudu nyang hareup ka kiblat. Terus sama meh ngadoa teh nya hamdalah heula. Terus salawat. Terus doa. Sunat eta doa teh dibacana 3 kali. Eta adab-adaban naon? Adab-adaban berdoa ya. Kayak ditungtungan sarua ku sholawat jeung alhamdulillah. Jadi diawali ku alhamdulillah jeung sholawat ya. Alhamdulillah sholawat doa ya. Kayak tungtungna sholawat alhamdulillah. Itu adab-adaban teh. Mah adab-adaban teh teu ngaruh da kana ijabahna mah. Kumaha saha? Kumaha Allah we. Entong pede yang hadap kiblat, saya geus ngadep kiblat ya. Boga wudu, make seseungitan, ngadoa nepikeun ka leweh nya. Nepikeun ka ceurik ngadoa teh. Doana geus make naon heula? Alhamdulillah nu panjangnya. Alhamdulillah amin. Terus naon teh? Mun ngadoa teh kumaha jalan sepode. Terus aya nu ngadoa teh di mieu hamdan katsiran hamda syakirin. Maksud? Eta jadi naon teh ujug-ujug hamdannya kalimahna nya. Jeung teu bisa atuh ya hamdan. Abang taranya. Tara make hamdan syakirin mah nya aya mudhof pake tanwin pan bodor eta. Hamdan i'rab naon? Nasab. Naon nu nasabkeunana? Teuing. Syakirin jadi naon? I'rab naon syakirin? Ya, geus tong dibaca tong dipake deui eta mah. Tong naon? Geus tong dipake deui. Ada kudu tanggung jawaban maca teh nya. Langsung eta aman sok macan eta tara. Mun pas jadi ajengan. Geus kudu dicontohan aga alhamdulillah alamin hamda yuafi ni amma yukafi umazidah nya eta. Oh geura sok geura nya. Nu pernah ngaji jurumiah ye hamdan. Kan hamdan itu tulisanna teh kumaha? Ha mim dal alif. Hah, heulah kitu nya ha mim dal alif hamdan. Nasab. Jeung nasabna kunaon? Ku patah. Nah berarti baca nasab. Naon anu nganasabkeunana? Misalnya diaya-ayakeun lah gitu nya, eta ngabuang fi'il jeung fa'il cenah ngabuangan fi'il jeung fa'il. Eta teh jadi maf'ul mutlak atau jadi masdar. Hamitu hamdan gitu nya. Hamitu geus muji kuring, hamdan kalawan muji anu sanya nyana. Kasaha mujina? Mana tuh nu dipujina? Nah itu nya. Ayeuna eta mun eta hamdan jadi maf'ul mutlak, jadi naon? Maf'ul mutlak misalnya. Terus syakirinna jadi naon? Ya, syakirin itu kan i'rab hofad. Sedangkan kalimat di hofad teh aya 3 sababna. Hiji ku sabab harap jar, aya harap jarna, teu aya. Kadua ku sabab idofat, jadi mudhof ilaih, eueuh mudhofna. Katilu kudu jadi tabe, jadi naon? Tabe. Nah, taukid atau badal. Eueuh deui. Geus tong dipake deui lah. Tong naon? Tong dipake. Da kudu tanggung jawab ngomong teh nya. Langsung mah eta teh. Tah sok teh itu kudu tanggung jawab. Nya atuh. Urang ngomong tapi teu nyaho maksudna. Ya, sedangkan doa teh kudu nyaho maksud. Tapi bisi gitu ente punya alasan-alasan tersendiri ke di diantosan ku gitu nya. Ah mental gitu soalna teh apa. Ulah tuturut munding ulana hamdan syakirin hamdan. Oh cenah aya alasanna kieu-kieu nya. Mun alasanna nya aya syukur atuh alhamdulillah. Pangbejaankeun, pangbejaankeun. Hamdalah entos. Langsung salawatna dibaca
loba udah apa salawat segala rupanya. Terus baca salawat Fatih, salawat Syifa, wah geus salawat dibaca kabeh. Sungguh ngadua ka saha? Ka Allah menta sagala, penta. Ditungtungan iku salawat, ditungtungan ku alhamdulillah. Pede we sigana diijabah henteu. Henteu teh kumaha saha? Kumaha Allah we. Ijabah we kumaha Allah, teu ijabah kumaha Allah. Jadi makna doa mah nya urang ngadoa teh nyaeta syahidun biftiqori di qasidahnya syahidun bifti kan saukur nemongkeun mun urang teh jalma anu fakir sangat ngabutuhkeun ka Gusti Allah geus kitu doa mah nemongkeun diri ka Gusti Allah urang teh makhluk anu sangat membutuhkan anu fakir ka Gusti Allah matak menta da naon da fakir mentana ka saha ka zat anu maha beunghar ya. Berharap diijabahna disebutna roja, non disebutna roja ya. Mata keyakinan dinu ngadoa, dinu pas urang ngadoa teh dinu hati teh terus yakin nya Gusti Allah teh zat tukang ngaijabah kana doa. Nganyakeun hungkul, nganyakeun Gusti Allah teh zat anu bisa ngaijabah kana doa. Urang ngadoanya ka Allah maca naon we ngadoa. Nya Gusti mah tukang ngaijabah kana doa geus sakitu hungkul. Jadi la ma'buda teu aya pangeran anu hak diibadahan bihakin kalawan sanyana fil wujudi dina ayana illallahu angin Gusti Allah. Allah teh al-wahidu anu tunggal. Allah teh anu tunggal disebut teh wahdaniyat non wahdaniyat. Boh tunggal dinu zatna, boh tunggal dinu sifatna atau tunggal dina padamelanana. Allah tunggal dina zatna. Zat Allah teh hijina teh lain tersusun-susun tina pirang-pirang juz. Urang hiji mah, ngan hijina urang mah tersusun tina pirang-pirang juz. Hiji urang teh bener. Ngan ieu sabaraha molekul tah. Ya, nu aya dinu diri urang sabaraha juta tuh. Hijina urang mah aya mata, aya ceuli, aya irung. Oh, kan hiji, tapi hijina teh tersusun tina pirang-pirang bagian. Ya. Aya rambut, biji rambut tah. Teu kahitungnya rambutna ge. Jeung Allah teh hiji nya hiji dinu zatna teh makna anu kaduana teh teu aya nu ngabandingan ka Gusti Allah. Eueuh saingan sama Allah teh matak definisi ilmu tauhid teh ifradul ma'budi nya ifrad teh mufrad teh tunggal berarti eueuh saingan keur saha keur Gusti Allah. Eueuh Allah kadua eueuh Allah katilu nya. Jadi Allah mah eueuh saingan ya. Jeung urang teu meunang bersaing ka Gusti Allah, teu meunang nyieun saingan ka Allah, jeung teu meunang bersaing jeung Gusti Allah. Ya. Teu meunang nyieun saingan ka Allah. Allah teh nu ngahirupkeun nu ngamaotkeun yuhyi wa yumitu. Jelema maot ku corona teh maot. Ya. Lamun jeung hate-hatena ngayakinkeun maot teh lain ku Gusti Allah tapi ku panyakit berarti eta jelema geus nyieun saingan ka Gusti Allah. Tah nu nyieun saingan bahasa Arabna naon? Musyrik, naon? Musyrik. Ya. Di urang musyrik teh. Di imahna tuh aya keris, musyrik. Ya. Bener eta teh lamun dinu hatena ngayakinkeun anu nyalametkeun eta imah teh keris. Mun keris ieu eueuh, wah mun gempa pasti runtuh. Ya, mun gempa pasti runtuh. Mun aya keris mah gempa ge moal eta karek musyrik. Da tatagenan aya anu ngabogaan kakuatan nya eta keris. Kitu mah boga di imah keris loba. Si Andi kerisna mangkuh puluh kenaon di dagang abi mah. Dagang keris musyrik teh. Ya teh tujuanna kumaha tujuan? Kumaha tujuan? Mun tujuanna keur kadar hiasan nya teh jadi masalah. Da teu ngayakinkeun eta keris aya kakuatan. Kuat mana keris jeung duit sok. Bisa belanja ka warung mau keris.
Mah bisa kekuatanna mun nyokot kekuatan kuat kena duit daripada naon keris mah tuh meuli minyak teh mungkin keris di ladangan mah kupaya dia naonan meuli minyak pakai duit di ladangan mah eleh kekuatan naon tah eleh kekuatan keris kunaon ku duit. Tapi kan orang mah teu bertuhan kana keris, teu bertuhan kana duit urang. Ini padahal make batu ali, make batu ali teh musyrik. Mun dua musyrik. Mun hiji mah henteu, pan musyrik teh kudu aya dua bener. Mun dua kare musyrik, mun hiji mah henteu. Musyrik teh pan aya salian di nu hiji disebutna musyrik. Tapi lain musyrik kalau arti agama Islam, nya rejengan musyrik teh naon? Kan dari rejengan babarengan. Ene leumpang duaan ge musyrik teh. Ya dari rejengan itu. Jadi gampang teuing batur mah ngamusyrik-musyrikeun ka saha teh? Ka batur teh. Gampang ngapir-ngapirkeun ka batur teh. Karek mun batu ali teu dibawa, ya hariwang cilaka. Tah karek naon? Musyrik. Teu tenang lamun teu make naon teh. Make batu ali teh teu tenang. Geus jauh ge balik deui bisi cilaka. Eta karek naon? Karek musyrik eta mah. Da manehna ngayakinkeun aya anu bisa nyalametkeun salian teh Gusti Allah. Sarua teu tenang teh siga pasan ulin teu moal duit gitu. Sarua teu tenang nya. Teu kabawa naon teh? Duit balik deui itu teh. Jadi ulah nyieun saingan ka Gusti Allah jeung ulah bersaing jeung Gusti Allah. Geus puguh nu ngahirupan teh Allah, urang boga rasa bisa menghidupi batur. Gara-gara ku urang eta jelema teh dijamin eta mun teu dijamin ku urang moal hirup. Ya. Aya lisan unggul mah kacilah ngomong kitu ge. Eta mun teu dibiayaan ku urang moal hirup moal. Amun sakadar lisan teu jadi masalah, tapi mun jeung hate-hatena eta karek murtad itu kalau arti Islam. Dan nyieun saingan ka saha? Ka Allah. Urang resep berbagi ka batur. Berbagi ka batur. Tentang boga rasa diri urang teh geus mencukupi kehidupan, batur dah hirup lagi ku saha? Ku Allah lain ku urang dihirupan teh. Ya. Bagi kabeh, sa-RW tah dibagi ku urang kabehnya bare duitna, bare beasna, bare deungeun sangun bisa garupan. Terus dina hate teh boga rasa. Ya. RW dieu mah kehidupanna dicukupi ku abi. Ya, sebenarnya dina hate teh boga rasa anu mencukupi kana kebutuhan teh lain Allah tapi urang. Anu kitu sarua musyrik eta oge. Ya. Tak ngadoa tong nu lain-lain lah. Ya Allah, abdi teh yang bisa menyantuni 1000 anak yatim. Tong. Di Sukamanak sabiji anak yatim. Aya 50, urang minta 1000. Berarti ngadoakeun marawat bapana. Istang anu lain-lain lah. Mun ku urang teu dibere mah kumaha si eta hirup? Nya hirup mah ku saha? Ku Gusti Allah lain ku urang. Jadi urang mah loba ting kapedean, nya, loba ting kapedean, loba ting ikut campur jeung urusanna Gusti Allah geus puguh eta teh pada melan Gusti Allah di aku beunang urang. Padahal orang mere batur teu nuhun nya di hate. Nih tidak tahu berterima kasih. Itu sedekah teh yang nuhunan. Geus urang mah lepas lah. Nya sedekah teh kudu kaos BAB. Sok diinget-inget tara. Aduh. Dek dibikin teh lebar keur penting teh geus tuang jeung sate. Tara apa nya? Wah geus dipicen. Sugan geus dipicen diinget-inget tara. Tara tah sedekah teh kudu kaos kitu. Kudu kaos BAB geus tong diingat. Diingat-ingat ilmunya tong ingat-ingat. Padahal batur teu nuhun, moal bare-bare deui sia. Ya padahal teu nuhun. Jadi urang teh sedekah teh sakadar hayang dinuhunan ku saha? Ku batur. Ya. Batur ngadoa mun bisa motong diaminan. Urang mere ngadoa-ngadoa geus teu. Diaminan berarti ditukeran ku doa. Tukeran ku naon? Tukeran ku doa.
Ieu mah urang ye. Mun urang dibere ke batur, urang mah kudu nuhun. Kudu naon? Kudu nganuhunkeun. Ieu mah keur urang, keur pribadi urang. Mun urang geus sedekah, mun urang sebarang mereka batur, eta mah tong dipikiran nuhun jeung teu mah. Ya, tong dipikiran manehna, saya tong mesti berarti anggar kena baheud ka urang teh. Eta teh mere teh karena batur hayang tersenyum atawa naon. Ya, mere nya geus mere. Pan sok aya kieu cenah ilmu enteung, ilmu naon? Ilmu enteung. Apa enteung? Kaca. Ya, mun urang di nu kaca seuri, nu di jero kaca ka urang naon? Seuri kan? Kacida mun urang di kaca seuri. Ngaranya aduh kabur segala teh. Mun urang kana kaca ngadadahan, anu di kaca ka urang kumaha? Ngadadahan. Mun urang meurepan? Meurepan sarua nya. Kan kitu nya lolobana nya. Karena urang teh hirup teh kudu siga kaca. Jadi mun hayang di naon? Mun hayang disidan ku batur kudu seuri ka batur, mun hayang naon? Mun hayang dipeurepan nya kudu meurepan ka batur. Nah intina mah mun dinu agama mah tong kitu. Nya dinu agama mun urang berbuat baik nya geus berbuat baik. Walaupun batur teu berbuat baik ka urang mah paduli teuing eta mah urusan manehna, nu penting urang mah terus berbuat baik we geus kitu. Eta mah geus dibarte jibras-jibris wae. Bare deui. Ya, bare deui. Justru alus samun mere ka jelema nu keuheuleun ka urang. Eta sedekah tingkat tinggi. Ya, sedekah tingkat tinggi. Urang teh apal si eta teh urang teh nya, si eta keuheuleun ka urang, urang keuheul ka manehanana misalna teh. Cik kira-kira anu keuheuleun hayang mere atau hayang neke? Hayang neke nya, ieu dibere. Ai mere kanu dipikaresep mah atuh, ya. Atau supaya batur resepkeun ka urang eta mah lain sedekah atuh mahugi kitu naon? Mahugi. Awe geulis dibarean we, nu goreng patut manteu. Nya bare deui, bare pulsa kirim mah. Ai mere sangkan batur simpati ka urang, mere sangkan batur resepkeun ka urang, mere sangkan batur boboheun ka urang. Eta mah lain sedekah, eta mah mahugi, eta mah mahugi. Moal kapan di akhirat begitu. Ulah nyieun saingan ka Gusti Allah jeung tong bersaing ka Gusti Allah geus puguh anu ngarizian di saha Allah urang boga rasa bisa ngarizian ka batur pasien ya. Dokter kapadean tah tinggal hirup deui ku urang mah tadi geus koma hirup maot hirup tinggal itu ku urang mah diubaran jadi hirup deui mah tadina maot nya nu maot diubaran langsung eta hirup deui tadina koma pancen maot can ge maot disangka naon disangka maot jadi yuhyi wa yumitu eta sifatna Gusti Allah nu ngahirupkeun Allah nu ngamaotkeun Allah da jelema can usumna maot mah da moal naon moal maot dipapaksa hayang naon ge hayang maot oge ya dipaksakeun hayang maot da usumna maot mah moal ka maot da ijroil teh geus bogaeun jadwal. Yang geus kaduhan jadwal masing-masing irahanang saya jadwalna. Dek maotna dipajukeun, dek maotna dipundurkeun kumaha saha? Ku Allah. Cenah kudu sering silaturahmi, cenah ngarah panjang umur. Urang emang apal umur urang sampikeun ka iraha? Apal manjanganna teu? Henteu kan. Eta mah tukang silaturahmi pieu maot ngarakeun itu. Nya intina mah Allah teu kapangaruhan teh naon? Teu kapangaruhan ku makhluk teu kapangaruhan Allah. Eta wahdaniyat fi dzat naon? Aya di wahdaniyat fi sifat. Ya. Allah teh hiji dina pirang-pirang sifatna. Misalnya Allah kasifatan ku sifat kudrat, hartosna Allah maha kawasa. Tak kekuasaan Gusti Allah nya hiji we eta. Jadi Allah ngayakeun jeung ngeuweuhkeun ku sifat kudrat ya. Ku sifat kudrat Gusti Allah. Ini ngomong kita salah sebenarnya mah gitunya untung kita teu paham kan. Jadi ngayakeun jeung ngeuweuhkeun ku sifat kudratna Gusti ku sifatna atau ku Allahna eta. Ku Allah nu ngabogaan sifat kudratnya jadi sigana salahnya. Baiklah kapaham ieu nya. Padahal mah ulah kieu ya. Ya sebenarnya rada rumitnya sifat kudrat. Allah ngayakeun jeung ngeuweuhkeun ku tah ieu tinggal di bahasana ku sifat kudratna Gusti Allah. Ku sifat kudrat Gusti Allah.
Berarti ku Allah atau ku sifatna? Dia ngomongna ku naon? Ku sifatna. Berarti lain ku Allah tuh. Jadi intina mah ku Allah nu ngabogaan sifat kudrat tak kitunya. Jadi Allah ngagaduhan sifat kudrat bisa ngayakeun bisa ngeuweuhkeun eta aman tah bahasana aman. Allah nyiptakeun langit ku sifat kudrat eta. Ya, Allah nyiptakeun bumi nyiptakeun naon we anggar ku sifat kudrat nu eta. Ya. Teu aya sifat kudrat anu kadua. Nyiptakeun langit ku sifat kudrat A, nyiptakeun bumi ku sifat kudrat B, nyiptakeun laut mah ku sifat kudrat C teu aya. Eta sifat kudrat anu eta. Ya. Jeung teu aya istilah gampang atau hese keur saha mah? Keur Allah mah. Ya. Allah nyiptakeun bumi nu sakieu gedeuna ge gampangan. Komo nyiptakeun sireum, leuwih gampangan teu pokona mah. Teu leuwih. Sarua we. Allah nyiptakeun bumi gampang, Allah nyiptakeun sireum gampang. Gampang teh sarua. Aya gampang jeung hese mah di makhluk eta mah di saha? Di makhluk. Ya. Nyieun cireng gampang. Nyieun mobil hese, ban. Hese. Tadi Allah mah teu aya istilah leuwih gampang. Teu aya. Sarua naonna teh? Gampang teh. Allah ngarizkian kasih A ku duit 1 miliar gampangan. Komo saukur 1 juta mah henteu komo sarua nah. Sarua. Ya. Si anu wae boga mobil gampang komo urang meta motor leuwih gampang. Henteu leuwih sarua naonna teh? Gampangna sarua. Tak lamun mentanya, ya. Mentanya, ya. Ulah boga sandaran leuwih gampang atau leuwih hese di Allah mah kabehna pokona gampang keur saha mah? Keur Gusti Allah. Si A dirizkian ku 1 juta. Gampangan keur saha mah? Keur Allah. Ya, berarti lamun si B dirizkian ku 10.000 mah leuwih gampang teu? Sarua naonna? Sarua gampang. Sireum nu leutik wae cenah. Sireum hideung leutik di jero guha di handeupeun batu. Katingali ku saha? Ku Allah komo gajah nu nanggalang. Henteu komo pokona sarua we katinggalina teh kitu. Da eueuh jarak keur saha mah? Keur Allah mah misina urang aya jarak atuh. Ya, di Allah mah teu aya jarak. Teu aya jauh, teu aya dekat di saha mah? Di Allah mah sarua we pokona mah. Misina di urang. Ningali urang mah aya jaraknya, aya syarat aya naon? Syarat mata bisa ningali teh hiji. Tong deukeut teuing. Tong naon? Deukeut teuing moal katingali. Ya. Siga angin bakat ku nempel kana mata pan teu katingali da deukeut teuing. Sok tulisan bukunya, buku atau kitab. Saiki meujeunna nya. Sok deukeutkeun bisa tah nepikeun ka dieu tah, nepikeun ka jarak sasenti kana mata. Katingali mah. Moal katingali. Da deukeut teuing. Kadua tong jauh teuing. Tong naon? Jauh teuing. Planet Pluto katingali teu? Nah, jauh teuing. Jadi makhluk mah ningali wae kudu aya syarat, kudu aya syarat. Mun meujeunna karek katingali. Jeung teu meunang kahalangan. Teu meunang naon? Walaupun deukeut, kahalangan katingali teu? Henteu ibu-ibu di ditu. Ente di dieu, kan deukeut. Aya hijab, aya kahalangan katingali teu? Henteu, ya. Kusabab kahalangan jadi teu katingali. Tapi aya nu dihalangan beuki katingali, aya. Ya make kacamata. Teu katingali, halangan ya kunaon? Kacamata katingali. Ya, beuki jelas. Oh, cenah ieu mah hijabna hebat ani mah. Hijabna hebat. Jadi Allah teh hiji dina pirang-pirang sifatna intina teu aya 2 sifat anu sajenis jeung sifatna Gusti Allah. Anu kadua wa anana wahdaniyat fi sifat teu aya salian ti Gusti Allah anu ngagaduhan sifat nu sarua jeung sifatna Gusti Allah. Ya. Aya keur kata-kata nama da pasti sarua kata-kata nama ya. Allah Maha melihat. Jelema ge sarua bisa melihat kan beda ningalina Allah jeung ningalina makhluk. Ari Allah mah nya ningalina teh kana sakabeh perkara anu maujud, naon? Maujud teh naon? Aya, naon maujud teh? Aya. Ari mata urang mah ningali teh ngan saukur warna we jeung bentuk. Suara aya teu? Aya suara aya?
aya atuh suara teh katingali teu ku urang teu katingali ku Allah mah katingali pokona sakur-sakur perkara nu maujud katingali ku Allah mah urang ngegel cengek lada aya baju lada teh tah katingali naonna teh ladana teh lain cengek geus puguh cengek mah ku urang katingali pan nya ku Allah mah cengekna katingali ladana katingali pokona sakabeh perkara anu maujud sakabeh perkara anu aya katingali ku Gusti Allah jeung kadangu ku Gusti Allah ya. Lada tadi aya ya cengek teh lada digegel teh jaba katingali jaba kadangu ku saha mah ku Allah teh naonna ladana teh ya. Suara aya ku Allah mah jaba kadangu jaba katingali warna katingali kadangu teh ku urang warna itu ku Allah mah eta warna jaba katingali jaba kadangu jadi ta'alluqna sifat sama jeung basor eta kana perkara anu maujud pokona sakabeh perkara anu maujud perkara anu aya jaba katingali jaba kadangu ya. Jadi Allah teh lain ningali teh lain sakadar ningali kana benda unggul atau ningali kana warna henteu pokona sakabeh perkara anu aya katingali ku saha ku Allah seuneu katingali teu mun urang leungeun urang jeung seuneu kumaha sana katingali teu panasna tah ku Allah mah naon katingali naonna teh panasna teh nya panasna katingali beda sifat makhluk jeung sifat Gusti Allah Allah kasifatan ku sifat ilmu artina Allah maha mengetahui nya Allah maha uninga sarua di jalmi aya naon aya uninga aya nyaho di jalmi oge ngan beda ari ilmuna Allah mah qadim nya uningana Allah mah eueuh mimi tina jeung moal aya tungna ari urang mah nyahona teh aya mimitina da samemeh nyaho teh teu nyaho heula teu nyaho diajar jadi nyaho teu lila teu dinya teu nyaho nyahona ngan sakedeung ya nyahona ngan sakedeung anta kemun sebalik ngaji teh nya baca doana Allahumma inni istauda'tuka jami'a ma alam tanihi min syaikhi wardudhu ilayya inda hajati ya Allahumma inni istauda'tuka Gusti ya abdi nitipkeun ka Gusti jami'a ma alam tanihi kana sakabeh ilmu nu dipelajari ku abdi min syaikhi ti guru abdi wardudhu ilayya inda hajati jeung uihkeun deui eta ilmu ka abdi dina nalika abdi butuh ya kita doana teh geus ngaji paham teu ngaji naon teh tapi pun ngobrol jeung batur urusan agama datang deui tah eta wardudhu ilayya indaha jati nyapa koe ilmu teh ngobrol jeung batur masalah agama oh lain kitu da kieu eta padahal teh eueuh teh ilmu teh nya ngadadak debat mah naon daratang teh ilmu teh anu katilu wahdaniyat fil af'al anu katilu wahdaniyat fil af'al Allah hiji dina pirang-pirang pada melanana intina salian ti Allah teu aya anu ngagaduhan pada melan teu aya sakabeh pagawean makhluk beunang Allah kabehanana ge nah ieu nya ieu leungeun kacaangan tuh ku lampu aya we kalangkang enak kalangkang nya ieu kalangkang teh pan mencek teori mah tercipta gara-gara aya benda nu teu kasinaran ku sinar ku cahaya nya cahaya lampu nyorot ka dieu anu kahalangan ku panangan jadi kalangkang ya jadi naon kalangkang terus leungeunna gerak kalangkangna ge gerak ka dieu gerak milu tah cek teori mah gerakna kalangkang teh pedah gerakna leungeun ya hakikatna kalangkang gerakna ku Allah leungeun gerakna ku Allah teu meunang ente boga patekadaan ieu kalangkang gerakna teh ku sabab leungeun urang gerak amun ngomong hukum mah bae lah cek tadi oge kan cek keyakinan di nu hate gerakna ieu kalangkang teh digerakkeun ku Gusti Allah da aya pan kalangkang gerak tapi bendana teu gerak aya teu aya zaman Kangjeng Nabi ieu tatangkalan nya tatangkalan di dieu matahari ti ditu nyorot mun matahari ti ditu nyorot ka dieu kalangkangna ka ditu atau ka dieu kabelah dieu nya kalangkangna itu timur ieu barat misalnya nya mun matahari ti timur kalangkangna barat ka dieu zaman pendeta saha Bukhairo pendeta saha Bukhairo atau pendeta Nasuro sarua kejadiannya pendeta Bukhairo masareng saha Nabi Muhammad sareng Abu Thalib
Lamun peneta nasur mah Nabi Muhammad jeung saha? Jeung Maisarah eta cek tu berjanji geus tamat teh. Nabi Muhammad nya calik di dieu. Calik tah dihandapkeun tatangkalan di dieu Nabi Muhammad calik. Matahari di ditu. Berarti Kangjeng Nabi kaiuhan teh ku kalangkangna. Henteu, da kalangkang ka dieu. Ku sabab ieu teh calon nabi nya tatangan eta apaleun ieu teh calon nabi teu ridoeun tah. Lamun Kangjeng Nabi kapanasan ku mata, haripan kalangkangna muter. Kalangkangna ngayuhan ka saka Kangjeng Nabi padahal tatangkalan teu gerak. Berarti gerakna eta ka kalangkang teh ku saha? Ku Allah, lain ku pedah gerakna tatangkalan. Paham ya? Namun orang-orang Mu'tazilah, ya, orang-orang Mu'tazilah berpendapat teh nya gerakna naon? Gerakna kalangkang teh nya gerakna leungeun. Lain ku Allah. Eta pemahaman anu sesat eta nya. Sesat pemahaman. Jadi cek orang-orang Mu'tazilah mah lamun ikhtiari mah beunang urang, ikhtiari teh diusahakeun leungeun nyokot gelas. Ieu mah beunang urang, lain beunang Allah. Allah mah teu ikut campur. Cek saha mah? Cek Mu'tazilah mah da ieu mah ikhtiari. Lamun anu ittirori nya siga denyut nadi, ieu gerak teu? Gerak nah. Bisa dieureunkeun? Sina eureun lain sakedeung bisa teu? Teu bisa, gerak we tulunya, eureun teu bisa eureun we. Tah gerakan ieu karek beunang Allah cenah cek saha mah? Cek Mu'tazilah mah, tah eta pemahaman anu sesat, ya. Pemahaman sesat kitu. Nah, ayeuna teh wah, geus mun ente teu ngaji kana ilmu tauhid nu dasar-dasar kieu, engkena kabawakeun, ya. Kabawakeun asup kana kaum Mu'tazilah, geus asup kana Mu'tazilah mah jiga Islam we, jiga naon? Jiga Islam we. Ya. Nekadkeun pagawean anu lain beunang Allah gitu nya. Otak pemahaman orang-orang Mu'tazilah didebat ku Imam Sanusi, ya, didebat ku saha? Ku Imam Sanusi. Jadi lamun aya di dunia di alam semesta ieu lamun aya pagawean anu lain beunang Allah, siga tadi ittiror itu beunang Allah, lamun ikhtiari beunang urang. Kete nya bakal waqa'a fi mulkihi ma la yuriduhu, bakal terjadi di alam semesta teh aya pagawean nu lain beunang Allah di luar kekuasaan Allah. Tah ieu urang nyokot ieu teh ku urang lain ku saha cenah? Lain ku Allah, da buktina gini bisa dikieu ku urang. Ya, gitu deh. Ai nulis ikhtiari atau ittirori? Nulis. Ikhtiari. Aya kahayang dinu hate hayang naon? Hayang nulis, cokot teh naon teh? Pulpen, ya. Berarti kan ikhtiar ya, diusahakeun ku urang cokot pulpen, cokot buku, kertas. Terus nulis gerakeun ya leungeun teh. Gerakeun. Eta ikhtiari atau ittirori? Ikhtiari, ya. Contoh tulisan teh nya Al-Qur'an. Alus teh tulisan Qur'an. Alus, ya khotna wah hade tulisan Qur'an teh. Turutan ku urang teh pas dituliskeun alus atau goreng? Cek nah teh hayang kumaha? Alus cek nah teh teh bakal alus sih teman teh. Tulisan teh bakal sesuai tulisan Al-Qur'an. Pas dicoret lagi. Jika ceker hayam naon teh tulisan teh. Nah, nya berarti bukti eta teh lain benang saha? Lain benang urang, dak hayang urang mah teu kitu tulisan urang teh. Hayang teh tulisan putut. Henteu kan? Hayang naon? Harus pas buktina betul. Ya, meureun eta mah cenah tara latihan. Terus latihan sehingga tulisanna naon? Alus benang saha eta? Nya anggar benang Allah alus oge rek alus digoreng benang Allah. Teu meureun cenah da teu latihan, da mun latihan mah alus. Latihan we, alus. Geus alus setruk jelema teh. Hayang teu dinu hatana nulis. Nu setruk. Hayang bisa naon? Mun bisa nulis berarti mung cager. Ya, hayang bisa nulis. Bisa teu nulis. Apaan tadi ongkona nulis teh ikhtiari. Ya, buktina lamun ku Allah tadi bisakeun mah teu bisa. Jelema ku Allah diberi gering setruk misalnya teh. Ya. Pemahaman manehanana nulis teh ikhtiari, beunang urang lain beunang Allah. Dibere we gering ku Allah tah naon? Setruk. Pan angger dinu hatana mah hayang bisa naon? Hayang bisa nulis, hayang bisa leumpang. Buktina teu bisa. Berarti eta leumpang teh beunang saha? Beunang Allah. Nulis beunang saha? Beunang Allah. Da mun beunang urang mah sok atuh leumpang deui. Nya, sok atuh bisa nulis deui geuning teu. Cak tong sok ngalawan karena wewenangna Gusti bisa diuji, bisa naon? Bisa diuji malah. Ya. Jadi ikhtiar mah tetep kan ieu nya dina pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya. Pan Mu'tazilah teh kabagi dua. Mu'tazilah teh aya Qadariyah, aya naon? Qadariyah, aya Jabariyah, aya naon?
Jabariyah. Ieu duana ge sesat. Qadariyah mah anu berpikiran kabehanana teh beunang urang, lain beunang Allah. Urang usaha menang duit, ieu mah weunang urang, lain beunang Allah. Masuk urang teh dagang menang keuntungan beunang urang. Ya. Urang melak pare di sawah, jadi beunang urang eta mah lain beunang saha? Lain beunang Allah. Tah jelema-jelema anu berpemahaman kitu. Allah teh ikut campur tapi eta teh beunang urang, disebut Mu'tazilahna teh Qadariyah, dan disebutna Qadariyah. Aya we jelema anu sangat putus asa. Ya, kabeh-kabehanna teh disaranekeun ka Allah tanpa daek ikhtiar disebutna Jabariyah, dan disebutna Jabariyah. Biasana nu anyar-anyar ngaji tauhid sok ngomong kitu teh. Nah, da geus ku Allah cenah. Gampang ngomongna teh. Bukti manehna teh geus bisa nanaon karek disaranekeun ka Gusti Allah, da ku Allah cenah. Ya. Kuduna kabeh tong dipilihan. Ya. Ku Allah. Nah, sok atuh. Ya, leho ka dieu tah ngambay. Tong dielapkeun we kumaha saha? Kumaha Allah we mah dielap kumaha Allah. Ya anggar atuh da kudu dielap. Ikhtiar tetep ditekadkeun dinu hate ngalapna leungeun urang teh digerakeun ku Gusti Allah. Nah, pokona mah ku Allah. Bae we atuh. Leho teh senang ngambay da ku Allah cenah. Eta disebutna Jabariyah, disebutna Jabariyah. Tak urang ya, pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, pemahaman urang tong ngaku-ngaku. Ya, urang mah karek nuturkeun kan pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetep kudu aya ikhtiar ya, semaksimal mungkin ikhtiarna. Tak urusan hasil jeung henteuna kumaha Gusti Allah. Tetep sabenerna dinu hati urang tekadkeun eta ikhtiar teh beunang saha? Beunang Allah hakikatna mah. Ya, paham teu? Iya nya ditahu itu nya. Lamun teu diterangkeun kedorakan ieu nya kudu terangkeun. Ngarti di tengah ti bae lah. Teu naon penting mah ngaji lah, penting mah ngaji. Geus ngusahakeun, geus dikerung-kerung bae. Kerung. Nek paham nek teu paham penting mah ngaji lah. Tapi kan bisa kena berpikirnya, otak orang bisa kena berpikir supaya entong jadi iman taklid dengan. Jadi kan kayak mun tanya ku batur teh nyaho atuh. Mangki kieu di Allah teh aya wujud. Nah dalil ayana Allah ayana makhluk lantaran ieu makhluk teu kaharti lamun jadi ku sorangan pira ku perkara nu aya bisa tercipta ku faktor nu eueuh, nya ku perkara nu eueuh. Mun makhluk eueuh ari Allah aya teh mangki kieu nyaang gara Allah mah naon? Aya. Karena makhluk teh naon? Makhluk teh ciptaan Allah atau teu make Allah heula lah makhluk teh anu diciptakeun. Naon makhluk teh? Anu diciptakeun. Berarti sebelum diciptakeun eueuh. Ya, sebelum diciptakeun teh di agama Islam nyiptakeun disebutna Allah. Berarti sancen diciptakeun teh nu aya saha? Allah we mungkul eta Allah dek nyiptakeun dek teu nyiptakeun. Kumaha saha? Kumaha Allah we. Ya. Jadi tengaruh dek diayakeun dek dieuweuhkeun anggar Allah mah aya. Ya. Makhluk dek diciptakeun dek makhluk teu diciptakeun anggar Allah mah aya. Allah nyiptakeun makhluk ku hebat-hebatna Allah nyiptakeun jelema nurutan saha? Aya sampelna teu? Baheula teh pas Allah nyiptakeun Nabi Adam nyontok ka saha Allah? Tanpa contoh, ya, tanpa contoh. Nyiptakeun cai, urang mah pan barang cinta ya naon? Aya contoh. Tuh saya nyiptakeun martabak tanpa contoh. Untuk si Andi teh ai buleun nurutan naon eta. Buleun bentuknya kan nurutan. Naon wae nu dijieun ku urang eta pasti aya contohna, pasti naon? Pasti aya contohna. Allah menciptakan sakabeh makhluk tanpa naon? Tanpa contoh, ya, tanpa contoh. Oke, efekna mun urang sering ngaji ilmu tauhid terus sering di pikiran eta ilmu tauhid bakal minang syukur ka saha teh? Ka Allah teh bakal loba pamental namanya. Bakal minangna teh naon? Syukur alhamdulillah. Terus bakal minang kitu. Lamun urang sering ngaji ilmu tauhid. Ku urang diayakeun dinu eueuh ge atuh geus untung atuh nya. Bukan urang teh eueuh tadi teh nya. Ciptakeun jadi aya apa tinu eueuh jadi aya teh atuh eta teh nya kanikmatan anu gede atuh. Tak tong loba ngarasula, tong loba ngarasula, pokona sing loba syukur, sing loba naon? Tong loba ngeluh lah kitu teh nya. Tong loba ngeluh mangki kitu. Tong loba ngeluh pokona terus semangat ya. Ngeluh. Lamun geus sumpek-sumpek teuing, geus lieur jangar nya, datang ke kuburan. Datang ke mana?
kuburan. Bebas lah di kuburan muslim, di kuburan kafir terserah. Bebas ziarah mah nya. Abi mah ziarah teh di pemakaman orang Cina. Bah eta naon sok. Nantang bacaan we. Nya tong ilah hadrati. Tahu atuh. Apa itu orang kafir. Dijadikan takbir kurang tuh nya. Datang ke kuburan kafir. Mun bener teh mah ieu jelema teh mawata dina kayaan, kafir karunya teuing nya moal meunang pangampura ti Gusti. Oh jadi mikir. Leuwih alus sebenarnya daripada ziarah ka makam wali tapi efekna hayang maju usaha. Ya hayang payu dagang. Ziarah ka wali anu. Oke, biasanya sok barokah. Naon barokah teh dagang jadi payu. Emang definisi barokah naon? Ziyadatul lain ziyadatul fulus lain. Ya, definisi barokah teh ziyadatul khair lain ziyadatul fulus. Dihubung-hubungkeun wae ente mah teh. Datang tah ka kuburan, sumpek ya, datang ka kuburan. Tah eta kabeh jelema nu geus dikuburkeun teh pan menta ka Allah yang dinaonan, hayang dihireupkeun ya Gusti, kabehanana ngomong tah. Terus saya mah juga. Ya, menta yang dihirupan di walaupun sesaat gitu. Ya, dek naon cik, dek sujud, dek naon? Dek sujud, hayang balik di kadunya, hayang nyodakohkeun sakabeh hartana. Cek naon teh? Cek nu moal kabehanana. Aya kesempatan teu? Kesempatan hirup deui. Jadi we syukur, bener. Urang mah hirup, si eta mah hayang nyodakohkeun harta kabehanana tapi kudu hirup heula. Urang mah mumpung keur naon? Keur hirup ke deui we sedekah. Ayo sedekah pada mangadaguan geus maot kelah. Nya sugan we ahli waris urang cenah. Tong ngadaguan maot. Mumpung keur hirup justru naon teh. Nya sedekah teh mumpung keur hirup. Tong hayang disodakohan kuno hirup. Mumpung keur hirup sedekah. Bakal syukur tah lamun urang datang ka mana? Ka kuburan lantaran jalma-jalma di alam kubur kabehna yang hirup minta kesempatan ka Allah yang dihirupan walaupun sesaat. Sajam misalnya teh Gusti hirupan dia bisa jam. Tapi urang mah ieu eukeur naon teh? Hirup teh wah loba pisan kesempatannya keur ibadah ka Gusti Allah. Eta karek wahdaniyat karek naon teh? Wahdaniyat bari jeung saukurnya sahayab wahdaniyat nanti. Jadi wahdaniyat teh kabagi hiji? Tilu, wahdaniyat fi zat, wahdaniyat fi sifat, wahdaniyat fil af'al. Ya, anu loba terjadi di masyarakat nyata salah pemahaman teh wahdaniyat fil af'al. Jadi intina dinu hate urang umat sakabeh makhluk diciptakeun ku Allah, sakabeh pagawean makhluk diciptakeun ku Allah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nyiptakeun ka aranjeun kabeh jeung nyiptakeun kana sakabeh pagawean aranjeun kabeh. Jadi hakikatna naonna? Hakikatna jelema berbuat kebaikannya ku Allah, jelema berbuat maksiat ku Gusti Allah. Eta hakikatna geus. Naon eta? Hakikatna. Ya. Urusan lisannya teu naon lah beda deui oge. Nu penting mah hate, nu penting mah hate. Nu alus, nu goreng berbuat kebaikan, berbuat maksiat kabehanana ku Gusti Allah. Ya. Termasuk ka surga ka neraka kumaha? Kumaha Allah. Urang teu boga wewenang saeutik-eutik acan teu bisa, ya. Teu boga wewenang urang. Wah, deukeut jeung kiai mah sigana ka surga henteu. Ya, deukeut jeung penjahat mah pasti ka neraka henteu. Da kabehanana ge kumaha? Allah. Eta pagawean teh beunang Allah. Jadi memang dinu hati teh moal aya nyaranekeun ka salian teh Gusti Allah moal aya berharap ka salian teh Gusti Allah moal. Ya, moal ngarep-ngarep ka sasaha geus, ngarepkeun teh ka saha? Ka Allah. Dinu hate mun aya berharap ka salian teh Allah teh buru-buru dihapus. Ya. Buru-buru. UMKM. Hapus tah buru-buru tah. Ya, buru-buru hapus dinu hate teh. Ya. Mun aya nu kitu-kitu teh. Urang mah terus berharapna ka Gusti Allah geus we ka Allah. Nah, ada berharap ka makhluk masuk runtuh, sok naon? Sok runtuh, berharap nyarane ka makhluk masuk runtuh, nyarane kana beunghar. Maot teh naon teh? Ka saha deui nya ada bakal ya salah nyarane teh saha? Salah nyarane. Coba nyaranena ka nu kokoh, nu super nya ka Gusti Allah nyaranena teh. Nyaranekeun kana kesehatan. Oh, ya. Mun bari geus geuring kumaha? Ya, bongan nyaranekeun naon? Kana kesehatan. Coba nyaranekeun ka Gusti Allah. Nyaranekeun kana duit, regreg lamun loba duit, teu tenang lamun teu boga duit. Teu da eta beut salah atuh nyaranekeun lain ka Gusti Allah. Ya. Gampang diomongkeun mah, ya. Lagu praktek mah hese gitu ya. Sarua itu ya nu ngajarna ge sarua, gampang teh ngomongna naonna
ngomong capetang atuh ngomong nama praktek yang sarua jeung ente. Ngomong capetang dapat hayang dinu kitabnya bisa ngomong teh. Praktek mah sarua lah. Urang mah ngusahakeun ngusahakeun. Al-ahadi al-awali al-qadimi al-hayy al-qayyumi al-baqi wallahu a'lam bissawab. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.